ببركات أم القرآن الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اغفر لي ولوالدي آمين. Alhamdulillah sabada ngaoskeun shalawat mangga urang sami-sami kupingkeun naon bae anu baris diduwikeun ku kersana guru urang sadayana. Mudah-mudahan urang singkeun ilmu anu manfaat ku kituna waktos di sumangkeun. Sallu 'alan Nabi Muhammad. الذي خلق الموت ولا حياة سيدنا وحبيبنا ومولانا صفيه وخليله اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافه واعف عنهم ووسع ونور قبرهم اللهم اغفر لها وارحمها وعافها واعف عنها ولا تفتنا بعدها ولا جنة مدخلها الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سدايا جماعة كمها درمان سدايانا Alhamdulillah dina raraga haul pertama almarhumah anu dinadanget ayeuna almarhumah nyakseni kana naon rupi rangkaian acara anu mana anjeuna nyakseni nampi kana naon rupi rangkaian acara dina haulna dina tepang taun ngantunkeun wafatna anjeuna anu mudah-mudahan pun lanceuk Kang Haji Dadang sakulawargi kalih putri mantuna sadayana maparinan kado nu sangat spesial sodakoh jariah anu sangat luar biasa ti tadi keneh anu mudah-mudahan ruh daripada almarhumah kenging kabagjaan margi nu namina-mina ruh ketika pisah dari jasadnya maka yang namanya ruh merasakan sakit, merasakan sehat, merasakan bahagia, merasakan sedih, merasakan kesedihan yang sangat luar biasa, merasakan kesenangan yang sangat luar biasa ketika roh berpisah daripada jasadnya. Merasakan layaknya orang yang masih hidup ketika orang hidup merasakan lapar,
orang yang sudah meninggal apalagi. Ketika orang hidup merasakan nikmat, orang yang sudah wafat pun merasakan nikmat. Ketika orang yang hidup merasakan senang, orang yang wafat pun merasakan senang. Ketika cemas, was-was, resah dan gelisah, orang yang sudah meninggal pun sama. Bahkan ada seorang murid bertanya kepada gurunya, "Wahai guru, wahai imam, arwah orang-orang yang meninggal ini ketika sudah berpisah dari jasadnya ini kemana?" Guru-guru kita, arwah orang tua kita, kakek, nenek, moyang, semua ini kemana? Arwah itu tidak mati, muslimin. Arwah itu tidak hancur. Arwah itu tidak rusak. Arwah itu abadi. Salah satu ciptaan Allah yang tidak akan hancur, yang tidak akan sirna. Apa? Arwah. Ini arwah tidak akan hancur. Ini arwah itu kemana? Kemanakah arwah-arwah orang tua kita? Kemanakah arwah-arwah guru-guru kita? Sehingga Maulana Al-Sayyid Al-Habid Abdullah bin Alawi Al-Haddad menjawab, arwah-arwah yang sudah meninggal, mereka itu beterbangan, terbang bagaikan burung yang keluar dari sangkarnya, tetapi ini mampu menembus 7 lapis langit, bahkan menembus arasnya Allah. Ini ruh arwah. Air ruh mahiji, ari arwah mah pirang-pirang ruh. Ruh arwah, roh-roh ieu mangrupikeun hiji makhluk Allah anu henteu ancur, anu teu rusak. Ketika ngantunkeun, maka ruh bagaikan binatang, bagaikan burung yang keluar dari sangkarnya, lalu berterbangan menembus arasnya Allah. Ruh siapakah ini? Arwahul anbiya wasyuhada wal awliya. Ini adalah ruhnya para nabi, ruhnya para suhada, ruhnya para wali, ruhnya para ulama. Anu mana anjeuna halali berngararapung, ngebelesat kaditu kadieu. Ieu ruhna para nabi, para wali. Bal hum ahya'un indallahi yurzaqun. Mereka itu hidup. Mereka itu bisa bergerak dan mereka bisa bertindak. Bu, ruh-ruh para nabi. Sehingga tesakedik jalmi-jalmi anu tawasul ku arwah-arwah para aulia. Tawasul ka ahlu badar, tawasul ka para mujahid, ka para suhada-suhada, nyuhunkeun naon, nyuhunkeun tulung, geningan eceh, nepikeun ka sok aya, murid kanu jadi guruna, pangersa tulungan, abdi, ka kuburan teh nepikeun ka karitu batur. Gitu. Naon margina? Da arwah mah, ruh mah teruksak, bahkan munar manir kaditu ka dieu. Itu etama arwah saha para nabi. Ngabelesat kaditu kadieu, hiber kaditu kadieu. Dugikeun ka ayeuna aja bisa dipenta tulung. Tiasa dipenta tulung. Bahkan bisa dianalkeun. Nepikeun ka cekolot baheula mah geuningan, yeuh Nyai, lamun maneh cenah keur kapepet, yeuh teu nyerag we naon,
bumi cenah samat cenah karuhun sok aya kitu apa di luar imah aya nu nagih kumaha ieu apa kitu kumaha cek eyang teh nah cenah da apa mah teu apa nganyuhukna ke jeung apa kudu mayarna cenah kitu iya cek ya. Arwahul aulia. Bu kamari abdi. Terus terang Kang Haji, Pak Ustaz Didin, abdi sasasih teu ziarah ka makom pun bapak. Sok sanajan caket. Sasasih. Biasa nama abdi teh nya saminggon dua kali. Ari hadiah mah tiap pangaosan kumaha oge hadiah mah wah mah teras we ieu mah teu ziarah biasana mah kurmi warang we jang ka santri teh bada Jumat teh ngabring maraca Yasin sasasih henteu ceuk ieu kayakinan kamari abdi nuju ieu meh gugah bobo tabuh dua digugahkeun ku telepon. Ingkirin, saha dibuka teh Kang Ustad Hariri. Ajengan, punten abdi, angkat telepon. Aduh Kang Haji, hapunten, nyanjina teh ngawea. Kabdi teh ngawea, aya naon. Saur Kang Haji Hariri, teh kieu bahasana teh. Puntennya, bade percanten, bade henteu ka abdi, mangga. Naon abdi cenah nuju calik dina korsi ngalenyep. Ketika ngalenyep sumping tuang rama. Ka abdi noel. Abdi bade ngureja teh ese. Teras nyarios, Den. Punten. Dugikeun ka pun anak. Kieu. Itu abdi teh teu ngartosna. Naon ieu maksadna? Oke jeung ka abdi. Gitu. Hah? Nah jeung teu kasalira langsung. Hiji cek abdi teh sabulan can jarah ka makomna. Gitu. Hah? Nah padahal wengina teh pun bapak sumping ka abdi teh. Sok sanaos lewat impenan teu nyariosna naon. Kur sumping we. Gitu tah. Terus gitu teh. Daya deui we. Nah enjing lah. Nyarios kakak Ustad Hariri. Aja. Hah? Coba. Dugikin kak. Ku abdi direk. Adi non. Anjina teh ngak pia non. Voice note. Dugikin abdi gitu ngertos. Sorang teterang naon maksadnya. Oke teterang nah abad nyarios kakak abdi. Bila izin penamana. Mungkin ku abdi didugikin. Ngan ulah naros ka abdi naon artosna puguh abdi nu teu ngartos panginten sakira anu ngartos naon maksadna. Tuh, cek. Dina harti bahwa ruh teh teu mah da rumah aya. Gitu. Iya. Kang kumaha akan abdi cenah keur kieu ngalayap. Ditepak gitu ya. Ruas. Gitu. Sebatkan jangan kapun anak wartoskan. Kia. Abdi teh ngajenghok. Gitu. Wartoskan. Eh kapun biang ka umi kianya ngobrol. Weh sarang. Tos gitu. Tuh. Ia bahwa munami-nami arwahul anbiya. Arwahul aulia. Arwahul ulama sapertoskeun ayeuna ibu manuk anu kaluar tina sangkarna ketika kaluar tina sangkarna hiber eta manuk tiasa hiber ka ditu ka dieu arwah para nabi arwah para aulia lain wungkul anjeunna tiasa hiber nembus hiberna tujuh lapis langit bahkan nepikeun ka arasna Allah. Tetapi aya arwah ketika ngantunkeun
eta arwah delil ibarat ayeuna sasatoan anu dikaluarkeun tina kandangna teras digiring ku Allah Subhanahu wa taala ka tempat penyembelihan. Gepluk naon tah? Ma? Maot. Lil ibarat ayeuna sapi dikaluarkeun dina kandangna. Bungaheun. Ari sapi dikaluarkeun dina kandangna bungaheun. Tapi rek dikurbankeun. Sok ece. Eh? Aya golongan ruh. Ruh-ruh, roh-roh, jiwa-jiwa makhluk Allah, jiwa-jiwa manusia, ketika eta manusia dicabut ruhna ku Allah Subhanahu wa taala, maka lil ibarat ayeuna sato nu dikaluarkeun tina kandangna, terus lain diek diliarkeun, lain rek diangon, tapi diarahkeun ka tempat pemotongan rek dijadikeun kurban. Ai daging kurban dikumahkeun. Dibagikeun ka bagian henteu. Tuh. Tuh. Ibu. Hah? Saha ieu? Ieu arwahul munafikin. Ruh-ruh jalma-jalma anu munafik. Ruh-ruh jalmi-jalmi ayeuna anu zalim. Ruh-ruh jalmi-jalmi anu loba dosana. Tapi eta jalmi teu taubat tina eta dosa. Henteu do? Taubat. Punten Bu, da teu aya jalmi anu suci teu aya. Jalmi nu suci mah jalmi nu tos mah maot. Gitu. Eceun sok maksiat. Osok, ya. Sok dolim. Osok. Sok gibah. Osok hoyong eureun hoyong maot. Enya. Sok rineh maot mah euceu eureun tina maksiat. Cik almarhumah maksiat teu? Henteu. Kan datos mah maot. Tuh. Tapi urang mah ceuk. Masya Allah, urang mah naon? Urang mah si kene maksiat kene. Dolim kene. Makanan naon nu ngaran-ngaran maot bagi jalmi-jalmi anu iman ka Allah. Nu namina-mina maot pikeun jalmi iman ka Allah. Teras ngagaduhan bekal amal ibadah. Maka nu ngaran-ngaran maot teh eujeuk kabahagiaan nu sesungguhna sabab rek panggih jeung karuhun-karuhunna, rek panggih ayeuna jeung guru-guruna, rek panggih jeung para wali-walina, rek penak ayeuna jeung para kekasih-kekasih Allah bari jeung dieureunkeun ku Allah tina maksiat. Jadi urang teh mending naon? Hirup. Mending naon? Hirup bari jeung amal saleh. Tuh. Hiji ruh teh anu begitu ngantunkeun teh langsung ngabelesat ka mana cenah? Kalangit. Ruh saha eta? Ruhan bia terus ulama, aulia, syuhada. Gitu. Aya deui nu kadua roh ketika ayeuna pisah tina jasadna eta ruh jiwana teh lil ibarat ayeuna sato kaluar tina kan digiring bade dikurbankeun dipencit eta mah masyaallah ruh-ruhna naon eta mah ruh-ruhna jalmi-jalmi munafik gitu. Jalmi-jalmi anu munafik. Itu. Iya, Masya Allah. Aya deui ceuk ruh-ruh teh nu katilu yeuh. Al-arwahu fil ar. Ruh-ruh teh ketika maot teh ceuk teu bisa hiber anjeunna mah.
Eta ruh deh cicing we di bumi. Cek istilahna mageningan aya naon? Mara. Mara kayangan. Gen. Uka. Uka-uka. Tuh. Aya. Al-alwa'u fil'ar. Saha ye te ye. Anu naon anu ruh nete. Ditolak ku langit teh. Bahkan teu bisa hiber. Teu bisa ngahiji jeung para solihin. Teu bisa ngahiji jeung para ulama. Teu bisa ngahiji jeung para wali. Teu bisa ngahiji jeung para nabi. Tah ieu teh arwahul ruh-ruh ayeuna jalma-jalma anu teu bisa leupas diri tina dunia. Itu anu teu leupas tina dunia. Kela eceuk meunang di dunia wajib eceuk kudu urang mah kudu di dunia. Sok ajengan teu di dunia meureun abdi moal make baju meureun jeung moal ngangge acuk awis kieu moal. Sen murah ya. Gitu. Tuh, moal ngangge mobil meureun ya. Tuh. Penting sok eceul lamun teu ngangge dunia moal gareulis kieu atuh. Da eta lipen eceul teh da mahal atuh nya, 12.500 kan ya. Eta lipstik teh. Wedak ayeuna pipa sabaraha 13.500 nya pipa teh. Tuh. Seger senau 2.700. Seberapa? 4.000. Nah naik ya. Di warung mana itu meser lah. Sok aja. Iya bukan berarti. Bukan berarti teboga dunia. Teboga dunia sanes. Tetapi naon. Tetapi anjena teh aja. Mencari dunia. Di teangan dunia teh. Hah? Tapi anjeuna hilap karena urusan akhirat. Sehingga nu ngaran-ngaran ruhna, nu ngaran-ngaran jiwana, nu ngaran-ngaran dirina teh geus ngahiji we jeung dunia teh. Nalika maot teh eta si ruhna teh teu bisa leupas, hese melang. Melang. Begitu dikuburkeun batur maruh teh belesat. Ieu mah rek ngabelesat teh. Aduh. Melag hese. Sehingga naon? Sehingga disebutkeun ayeuna nu ngaran-ngaran siksa kubur teh aya. Hah? Ngarasa eungap di kubur teh ceuk. Hah? Ngarasa hareurin di alam barzah teh. Ngarasa hareudang di alam barzah teh. Nu sok pangaosan mah komo rajin sedekah, rajin jariah mah eceuk. Han? Ayeuna nikmat di alam barzah teh. Komo rajin didoakeun sapertoskeun kieu mah, sapertoskeun almarhumah mah masyaallah. Ieu Kang Hajina atuh luar biasa. Makomna ge nepikeun ka lalening, nepikeun ka bersih atuh. Da ieu lampu ge meunikeun ka dilampuan. Cigana da lamun dibeunangkeun mah dibangun makomna teh atuh. Digedongkeun. Kitu. Da ari eueuh urut pamajikan anu ngos ngantunkeun mah tetep eta teh hukum teh bojo. Itu jadi masuk hitungan beda lamun nu maotna lalaki, lamun nu maotna lalaki mah kasup talak. Gitu ngaji talak. Misalkeun eceuk gaduh caroge misalkeunnya maot, tah ragrag tah talak. Lamun bojona nu ngantunkeun mah henteu aya naon? Teu aya talak. Itu. Da ieu ceuk. Tuh. Nepikeun ka terus didoakeun. Sehingga naon? Sehingga saur tadi pangersa Pak Ustadz Arifin didugikeun. Ketika ngantunkeunana saumpamana mawa dosa. Mawa dosa.
gitu. Tetapi kulantaran ayeuna minang didoakeun. Ih. Kan di alam kuburna teh namnao kanaumatil arus tidur anjeun lil ibarat bobok na panganten. Teu apalna naon begitu geuleuh ah tibra we kaos bobok. Gitu terang-terang ke yaumul ba'as ari digugahkeun. Hajo. Ah. La yuqiduhu illa ahabba. Moal aya nu ngagunggugahkeun kecuali anu paling dipikacintana. Hah? Cik ari panganten aya nu ngagunggugahkeun moal ku mitohana. Contoh misalkan. Jang! Jang! Hudang ku si Neng geus hudang. Buruk. Hah? Geus moal betah cicing di mitoha kitu mah aing mah. Ajeun teh ngontrak langsung aing mah aslina Ustaz leah. Asina usah lu ya yang ugami toha gitu mah. Hah? Gitu. Jam 12. Jang can sarare. Geras sarare atuh. Riwe. Kenaraon. Ya biasa we pak nuju iya. Tenawaran isya maka kolot ya tuh. Tuh. Ah mitoha gitu mah. Aja. Tapi lamun ayeuna aja jalmi anu iman, jalmi anu ngagaduhan amal soleh, ya masya Allah, nalika maot nanti, ih aja, lamun kulem nanti dibere te emut gitu tadi, bere kulem teh, lil ibarat kulem na anu pangantenan weh. Jadi moal ayeuna nu ngagugahkeun kecuali ku kekasihna, saha kekasihna, Gusti Allah engke we digugahkeun ku kekasihna. Lil ibarat panganten, cek ibu kapungkur, ibu digugahkeun ku saha ngagugahkeun teu caroge. Henteu. Atuh mah tapi aina hirup keneh. Eta. Ha, pan aya ceuk nya salaki teh nu ese hudang. Hudang bapak gugah teu hudang-hudang mah ceuk carana tong dibanjur teu sopan. Ha. Umum ke tong digebuk atau digebuk mah teu sopan keneh wae. Kan? Ya, ce, di toa masjid diumumkeun innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pasti geura. Bakal ngoreja. Tuh. Ayeuna Bu. Nu ngagugahkeun ge anu paling cinta ka anjeunna. Saha bojona? Aa gugah aa. Tuh. Nu jadi pamajikan teu wani ngagugahkeun lamun can nyayogikeun. Nyayogikeun naon? Cihaneutna. Nyayogikeun naon? Tuangeunana. Nyayogikeun kopina mun sok udud jeung ududna. Ha? Terus ayeuna bala-balana. Nyayogikeun naon deui? Nasi kuning sagala rupa. Kitu henteu ka salaki eusa teh. Ente. Allahu Akbar. Oh, kita enggak ayah nama enggak selain pangantenan deh yang benernya. Ayah nama Angus. Angus, Angus basi benernya. Itu. Iwalti ajengan itu basi-basi malca. Dah sono wae kabojo dia tuh. Nya, alhamdulillah atuhnya. Karunya Kang Haji. Tuh. Sono wae jadi ajengan luar biasa. Papangi sasalaman wae jeung bojo teh. Bojo sok sasalaman tara. Para. Cik naon alasanana? Abdi mah euceuk we jeung tara cium tangan tara sasalaman ka salaki naon alasanana? Hah? Bosan. Iya, aja tara biasa. Lain. Lain aja alasan tara biasa mah da teu masuk akal atuh ku abdi mah. Ya, jadi eta mah ah. Jadi
Gitu eta mah kalakuan nu ebel mah leuwih ti ebel itu. Jadi ya Allah ulah je. Itu ya mun ece mineng cium tangan kanu jadi salaki ketika maot bibirnya moncorong cahayaan si ece. Tah dengekeun cenah tuh. Oh, moncorong ce bibir teh hurung ke di alam barjah teh. Ya yaumul kiamah teh hurung. Aslina ya ece beda jeung anu sok cerewet ka salaki teh. Ya nya jeble nya doer nya badag bibirna teh. Ah geus seribu aja. Itu naudzubillah min dalik tayeu ce hati-hati. Aya nu disebut arwah ketika begitu ngantunkeun teh les we teu inget bahkan teu nyeri dicabut nyawa teh. Jadi keur sare teh teu hudang deui. Hudang-hudang koreja teh. Eleuh. Ya geus ngangge acuk jual sadayana. Itu geus ngajalajar. Panje kiamat teh engke teh. Kiamat ketika kiamat teh. Pokona mah ancur we ieu teh nya. Ancur. Sadayana geus-geus ancur. Ari pertamana mah kieu ceu nya. Pertamana mah matahari teu bijil-bijil. Tunggu nepi kami jam 8 berang teh. Nah, teu bijil-bijil. Han? Kapangih. Matahari teu bijil-bijil teh ku jelema nu salat sok salat duha. Itu. Nu salat duha. Jam 8 teh lain subrang, lain subuh berang, lain. Salat duha. Nah, jam 8 teh masih keneh peuteung. Daguan. Nempo jam nangis jam 12 berang. Ya aku nubeki sare menya tibra we. Ngareuna cenah asa panjang ge waktu teh ningali jam-jam 12. Kan? Ternyata ditungguan eta matahari teu bijil-bijil. Poek. Hah? Poek. Berang telil ibarat betingmu. Poek. Sadintan, dua dintan, sami poek. Nepikeun ka ditungguan iraha datangna ieu matahari. Angin badag, hujan, wah, air teras. Dugikeun ka ayeuna ieu lampu ngaca lepret. Karoslet sadayana, tangkal kaira runtuh. Jadinya. Raruntuh sadayana tangkal kai. Jabaning poek teh. Eta lamina matahari teu nyaangan teh aya nu nyebatkeun 40 hari, aya nu nyebatkeun salami sataun. Teu bijil matahari. Nepikeun ka ayeuna sandang pangan kakurangan sadayana. Teu aya anu beungar, teu aya anu miskin, kabeh ngarasa susah, kabeh ngarasa rewas dina waktu harita. Kabeh anana bingung dina waktu harita. Tidinya matahari sumping, bijil. Ngan bijilna eta matahari lain ti sebelah timur tapi bijilna ti sebelah barat, cicing di tengah-tengah, ngis di tengah-tengah balik deui. Gitu. Terus mundar-mandir sakitu setengah wih deui di sebelah barat. Di mana ayeuna deuk ayeuna matahari eca terbit deui cicing, maka tidinya ditutup pintu taubat ku Allah Subhanahu wa taala. Namewe tidinya ti malaikat nyup kentar rompet pet sing baraleduk. Sing baraleduk. Ancur ieu alam dunia nepikeun karata.
nu disebut alamah mahsyar. Lamun ngagorolongkeun ayeuna eceuyeuh ti masrik ka magrib nepi ti kulon ka wetan nok digorolongkeun nepi saking ku rata-ratana alam mahsyar. Eueuh beurang, eueuh peuting disebutna ge poe akhir atuh. Geus eueuh beurang, geus eueuh peuting deui. Disebut poe kiamah teh akhirna poe. Heh, teu aya. Tidinya ece, ya. Ngeus hancur tidinya, ngeus hancur, ngeus hancur, ngeus anges, ngeus rara, ngeus rata we rata, rata, rata. Rata. Allah manggil naon? Malaikat-malaikat. Saha? Malaikat Ijra'il alaihi salam. Cek Allah, wahai Ijra'il, sumuhun Gusti. Mautan makhluk kaula kabeh. Atos Gusti. Jibril, atos. Mikail, Israfil, atos Gusti. Mane hirup kene? Muhun Gusti cenah abdi. Sok mautan. Eta malaikat Ijra'il alaihi salam nyabut nyawa ku dirina. Ketika anjeuna cabut, wah nyerina luar biasa. Belesat naik ke surga. Di surga, nyerina. Cep ke neraka, nyerina. Nyerina dicabut nyawa. Sabada kitu macam. Dicabut ku Allah subhanahu wa ta'ala. Akhirna sadayana teu aya makhluk anuhi hirup. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Harti dzaiqah teh lain maut tapi ngarasakeun maut, beda. Lain paeh tapi ngarasakeun paeh, da ruh mah pan teu naon. Teu maot tapi ngarasakeun mah maot. Ya. Matak ieu ruh-ruh urang teh karuhun urang di mana? Gitu. Nah, mun urang geus apal mah urang teh hadiah teh tawasul teh kieu. Oh, lamun teu kieu. Gitu. Tah kitu, Bu. Maraot sadayana. Tidinya digugahkeun deui ku Allah. Malaikat-malaikat, terutama malaikat anu 10 teh. Nu wajib ku urang diuninga Jibril, Mikail, Israfil, Ijra'il, Munkar, Nakir, Raqib. Atid jung sadaya para malaikat penjaga surga digugahkeun ku Allah. Ieu geus berbentuk alam mahsyar. Tidinya Allah manggil malaikat Israfil alaihi salam tiup tarompet. Hujan dah. Ngayer hujan. Hujan naon? Hujan cai mani. Hujan cai mani. Ketika hujan salami 40 dinten. Hujan cai mani itunya lamun ukuran 40 dinten ya puluhan ribu tahun lamun ukuran dunia mah. Itu ngayer cai mani. Beres ngayer cai mani sing palalentung Bu. Naon teh? No. Sing palalentung. No palalentung teh naon cenah? To. Jelema kaongan kaos to. Kaos toge gitu. Emang leres. Sing palalentung. Kaos toge gitu tah. Iya nanti, sing pala lentung. Sing pala lentung. Itu. Hah? Tah, ece. Nu dimaksud ayeuna geus sing pala lentung gitu. Nu pertama digugahkeun saha. Nu pertama digugahkeun nyaeta sakabeh makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Baginda Kanjeng Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ibu, sakabe umat Nabi anu ngarasakeun teu ngarasakeun alam barzakh teu nyahona naon teu nyahona naon we siksa kubur teu apal. Apal-apal teh pas harita we dina yaumul ba'as poe dihudangkeun sakabe makhluk Allah. Aya arwah nu model kitu aya. Kitu. Jadi dihudangkeun teh nalika yaumul
Baas. Kan? Ayah di arwah denya eta anu tadi, tadi mah di mana? Fil fil ar. Jadi eta mah ruh teh rek hiber teh teu bisa. Eta mah pakojot di mana? Di bumi we. Pakojot di bumi jadi ah riweuh eta mah. Di penjara, di penjara. Di penjara. Arwah teh di penjara. Wah, rek gerak rek kitu ge ese bisa. Hah? Ye gambaran jalmi-jalmi anu naon? Anu hubudun dunia. Hah? Boleh urang neangan dunia bahkan ku kudu sok da urang oge lamun loba duit mah sapertos Pak Haji darek dihaolkeun nya doakeun ibu rama teh nya kitu. Tapi ece urang ngahadiran haul diniatan ngahaul ke indung bapak urang. Sami ece. Tuh. Pahala teh. Di dia teh Al-Fatihah. Kecapatihah indung bapak urang teh kabagian. Gitu. Pami matak pami ayah haul atan nabi kitu ki urang kedah. Kedah hadir teh gitu teh. Kan Al-Fatihah. Wah. Sehingga naon. Sehingga. Nalika eta indung bapa urang, naudzubillah lain indung bapa urang, indung bapa sahatunya, batur lah pokona mah lah. Itu. Jadi aduh Pak Konjot teh. Wah, ku minang didoakeun ku anak-anakna mah. Jadi naon? Jadi eta ruhuna lepas. Lepas. Tidak urusan dunia. Nulewi bahaya ayah di nyeta al arwahu finnar. Iya mah ce ar arwahu finnar mah. Karek ge maot ce etam ngeserasa neraka. Hah? Arwah naon? Para pencuri, para penjina, para pengfitnah. Tak iya iya. Eta mah angus eta mah. Begitu kelepek teh langsung ditewak. Sia beunang maneh. Cenah. Dikekesek. Gitu. Nauzubillahi min dzalik. Teh eta. Han? Eta ge lamun teu tobat. Gitu. Han? Tah, ieu. Makana naon ceuk? Lamun urang hayang eureun tina maksiat tina doraka. Jadi lamun urang rek maksiat teh kudu dibayangkeun kumaha lamun dicabut nyawa urang keur maksiat. Itu begitu maksiat dicabut nyawa langsung dikerewak sia teh mah langsung dikekesak. Bet sia beunang. Itu lamun maot keur maksiat. Tapi lamun ayeuna sok sanajan tukang maksiat maot keur ibadah mah. Hah? Dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala. Amin gitu aja lain hari cing wae. Tah kitu. Ya. Makana naon? Makana penting. Urang hadir ka pangaosan, urang hadir ziarah kubur, haol para wali. Kitu kieu teh. Ya teh jadi urang teh ngawawuhkeun nya ngenalkeun. Sapertoskeun almarhumah. Aya. Itunya melo mencrong kieu. Moal nepikeun ka Haji moal. Itunya. Bahkan naon sedihun itu ningali Kang Haji can boga can nikah deui teh sedihun mau jadi almarhumah mah tapi da teu bisa kitu urusan hate mah itu musingan model pangkat nu kieu gitu nya abdi mah pan ya ge nya hoyong we kitu nya nya gitu. Mohon teu seep oge, Masya Allah pun bojo, Masya Allah gelis oge dah. Ya hoyong we gitu. Gitu, mohon ya. Laras. Aduh, bukan.
Saya ngerasa nu korek. Tuh gitu. Jogikin kah? Ya. Ngan untungna lain ajengan gitu. Mentu meunang ajengan apa? Jadi khotib. Ya. Jadi imam, eta teh kurang. Jadi imam masjid kurang, imam Jumat mah kurang dina eta teh. Itu ceuri almarhumah lamun ningali matak disunnahkeun mah bahkan sancan 7 poe naon 7na nu jadi salaki kudu geus kawin deui. Lamun ningali kana naon? Kana ya kana hukum pahala itu tapi kan urang mah jadi goreng. Ya, urang mah jadi goreng itu tapi eta teh di kalangan masyarakat, di kalangan ajengan mah henteu. Model pun paman bojona teh ngantunkeun. Pun pamannya pun bibi, itunya ya raina pun bapak, bojona teh ngantunkeun. Kan, eta mah mang, soalnya tuh cenah nikah di, aduh cenah, udah tuh mah mual cenah si bibinya nah di pasien mang suka rasa kadi, satu aja cenah buruk. Kan, 7 na, itunya dikakeun. Itu cek orang kaji dah cek orang mah pan ari orang mah ngukurna ku perasaan barijeng perasaan aja salah perasaan praduga anu salah padahal ya masya Allah dina ajaran dugikeun ka pangaresa ama rene gitu pami telepat mah pangguru pangaresa mama Ruhyat guruna abdi di Bantar Gedang euceuk da moal aya. Jadi nyawalinya guru abdi mah lamun ngawulang teh mun ngawulang teh di Bantar Gedang Mama Ruhyat emang abdi teu kantos di wulang ku anjeun teu kantos kitu nya kabutus ka kabujeng ngantunkeun. Jadi mama mah uih ti kebon teh uih ti kebon wah ieu teh atuh kalotor keneh namina-mina ge uih naon uih ti kebon atuh ha jadwal ngawuruk itu di kebon teh ah. Ini tetap wali balik ke lati kebon teh. Tuna duduk kue cetoknya, ya sepatu buat pawasuh weh. Nge kaos oblong dia. Gek weh. Duduk kue deh simpan weh. Sok yang cenah ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Tengah ngekitab. Nah, tenaroskeun hanca, derwe ngawas. Itu. Ngawuruk berbagai kitab fikih, tasawuf, tauhid, nahu, sorob, tadi kitab, dah kata lalar kitab ya tuh. Darwe. Eta lamun sakalian tunuh, pangaresa mama sakalian tunuh. Jangan cina mama kelanya, daguan sare heula tunuh jang ah. Oh bawa aja nama. 2 jam obo teh, santri tengantosan, gyo weh. So, ayo na ece. Mun ngaina tablik akbar acara Pak Ustaz Didin Ibu cenah abdi bade obo heula nya sataja bersolawatan. Insyaallah ku Pak Haji Dadang dialihkeun ka pengker. Ka balong. Ya Allah. Teh kitu. Hah? Jadi lamun gerlal, tapi bu mun ker awewe, ayah bahasa kia, mun awewe, misalnya gini bu, salaki ibu teh ngantunkeun, mun ibu nikah di teh, tah, ibu teh mau bisa panggil dia jeng naon,
caroge anu pertama teh. Aduh sia cenah. Lamun nikah deui. Tapi lamun ayeuna eceun nu pertamana. Jadi maksudnya kieu, Bu. Heeh, kitulah pokona malah. Jadi urang teh boga salaki ye. Salaki urang teh nya dina urusan agama na sagarupana teh pek teh ngantunkeun di payun. Hah? Aya ieu jelema teh lalaki ye uruseun ye. Hah? Kana agama na teu nepi, dunia na teu nepi, pokona mah teu narepi geus eta teh. Hah? Urang teh kawin jeung eta teh. Pek teh teu lila dikawinna teh. Ah, ceuk. Memeh kawin mikir lah cek. Itu. Memeh nikah teh kedah ngemut teu. Ngemut teu lah. Awe mah jadi. Wah kudu tarik ke kita. Kudu dibulak. Balik. Ngaula anak salaki nu pertama mah. Wah da rajin ibadah. Eta mah. Wah kira nges mah capek. Capek jadi pahala. Pek teh kawin weh kanu. Dua kali mau teh salaki teh. Kawin deh orang teh. Pek teh kawin deh teh. Riweuh weh. Halo. Ebel gitu tanya. Ngaulaan kudu. Terus. Capek tebur. Terus orang di mual pangi jeung salaki orang itu. Ah mata. Tah itu lah. Itu Bu. Ah, itu nya beda deui ayeuna lamun ayeuna nu teu dikantunkeun, teu dikantunkeun maot. Gitu nya. Ah, kieu nikah. Itu lah pokona mah. Milih itu eta ge di alam barzah teh mi. Milih istri teh oh nu mana nu salaki urang nu ngabingbing dina urusan agama na oh ieu tah kitu. Tah kitu para ibu para sepuh sadayana dina masalah ruh ya. Ruh teh aya ruh begitu maot teh kumaha cenah ngabelesat ka langit aya begitu ruh teh kaluar digiringkeun ka mana ka tempat ka pamencitan pajagalan disiksi ruh teh aya ruh teh nu nyangket teu bisa naon teu bisa ngapung gitu tah si jiwa teh nyangkeun we didinya we ngutak didinya kos di penjara disiksa eta aya nu dibelenggu ruh teh ah da ieu masyaallah ya ya mudah-mudahan urang mah ruh urang mah sing dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala numawi dina berjanji wa akrimil arwaha minna bil liqa khairil anami wa akrim muga ngamulyakeun Gusti al arwah ka pirang-pirang ruh minna ti diri abdi sadaya billiqa khairil anami ku tepang tepung sareng jungjunan Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tangtos yakin jadi kabahagiaan kange almarhumah mah. Ya, doakeun ieu Pak Haji sing bahagia. Ya, sing tong uluwut wae pala putra sing payu sareupa Ustaz Didin tuh. Gitu. Nah, terus pala putri-putrina, mantu-mantuna sadayana sing saroleh sadayana arageung milikna, sehat lahir batin rohani jismanina. Sagala rupi urusan dunia sinarang urusan akhirat sing dikabul ku Allah Subhanahu wa taala ala hadhihi niyya wa ala kulli niyatin shaliha al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim شراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي آمين
Sadaya jamaah, pengumuman ti abdi, dinten Ahad abdi bade ziarah ka Kiai Rangga Haji Ujung Jaya, teras Kiai Tubagus, Tubagus Kisab Ujung Jaya, teras ka Cikule ya, pesantren Pangeran Kornel Kiai Muhibat ya, Jati Satin dia. Teras dirinya ka mana ka Jati Gede, ka Eyang Guru Aji Putih, urang ngadoa bersama di Masjid naon? Al-Kamil. Al-Kamil Jati Gede ya. Tah nu bade kana mobil umum, aya nu bade kana mobil pribadi, mangga ya. Nu kana motor tapi sasieun. Nah, di jamaah kana motor teh. Soalna jamaahna nini-nini wungkul. Kita tinggalin, ki nepi alhamdulillah, mana sini nih tinggalin cenah, ah tuh, aja, ah gitunya, nu karena ya tanu teu gaduh kendaraan disayogikeun ku panitia ku Pak Ustadz Didin, karena bus tilu parapat, Didin tiasanya, karena bus tilu parapat infakna 100.000, gitunya, kange ongkosna, tak, pami gaduh mobil pribadi mah. Ya mana karena mobil pribadi, motor gitunya, antum lumayan tebih kita. Jadi ke mana? Ujung Jaya, di Ujung Jaya, ke Tolengas kadinya ta, ke Nguriling, terus kadinya, tebihnya. Nah, mending kene pamit kitain karena mobil mah, karena iwe, karena non deh, karena bus, gitu, karena dolak. Tayo dikurbankan mah naonnya. Karena tak gitu ya. Karena si Tayo itu naon lah. Tuh. Tak itu para ibu para sepuh sadayananya. InsyaAllah penak diingkin dinten rebohnya. Ala adiniya wa ala masalli wa salim ala sayyina wa habibina wa syafiina wa karimina amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tujina bihi min jamilah wali wal afat wa taqdilana bihi jami'al hajat wa tutahiruna bihi min jami'al sayyat wa tarpauna bindaka ala darujat wa tubaliguna bi aqsal goyat min jami'al khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar. Allahumma awsil sawaqar ila hadrati nabiyil mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ahli baiti al-kiram wa sallallahu hadrati wa ajja wa ida binti Allah. Al-Fatiha. Asyhadu an la ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rahman. Shiratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.